Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pedaran Sunda nyaeta wacana nu eusina ngajentrekeun tur medarkeun pola kagiatan anu geus mangtaun-taun sarta jadi hiji kabiasaan dina diri orang Sunda, boh dina segi prosesna jeung tujuanna. Sahiji contoh pedaran Sunda nyaeta kadaharan khas Sunda. Kadaharan khas Sunda loba rupana, aya nu amis, hasem, nepi ka nu lada oge aya. Salah sahiji contoh kadaharan Sunda nyaeta kue cuhcur. Kue cuhcur nyaeta olahan tina campuran tepung beas, gula, jeung cipati. Kue cuhcur sok dijual di pasar, sarta geus kabirak deui kue cuhcur sok disuguhkeun dina acara hajatan atawa nikahan. Bahan-bahanna nyaeta gula beureum 100 gram, gula bodas 50 gram, daun pandan salembar, cai 100 ml, tepung beas 100 gram, tarigu 100 gram, uyah sasendok teh, jeung vanili. Langkah-langkahna kahiji, gula beureum, gula bodas, cai jeung daun pandan dipasak nepi ka ngagolak. Kadua, tepung beas jeung tarigu dicampurkeun. Katiluna, saenggeus cai ngagolak, asupkeun kana tarigu bari diaduk nepi ka rata nggunakeun sendok sayur. Kaopat, digoreng make minyak ku seuneu sedeng bari diauran minyak sangkan kaluar titik-titikna. Kalimana, angkat sakedeung tur malikeun posisi. Kagenep, ngaula dina piring. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.